kasih ibu mah jadi sinyal cai ge da usahake da si ibu mah teu lain teu di sini teh kada sinyal teh mah mun kana Allah mun teh teh terus urang mah masih ba ibu mah da tadi mah ka anu kali mah kalau si ibu mah teu ada kan di ibu mah teu tercangka urupan cangka sarumah kalau ka mah tapi ayeuna mah da bae teu jelas kurang Thank you.
Oh.